Maut pasti kaasaan teu kudu jadi pikiran. Lobakeun amal-amalan pikeun bekel di kuburan. Umur mah terus nambahan, jatah hirup mah ngurangan. Kakuburan ngadeuketan, kade ulah kajongjonan. Dek lumpat anjeun ka mana, dek nyumput anjeun di mana. Dek menta tulung ka saha, dina waktu maut tiba. Anjeun geura gancang tobat tina laku nu maksiat. Lobakeun salat sholawat, sangkan gampangna sakarat. Umur urang teh geus kolot, awak urang jadi peot. Huntu loba nu geus lesot, ciri deukeut kana maot. Geus maot asup ka kubur, dikubur teh eueuh batur. Awak urang jadi hancur, siksa kubur mata paur. Geus maot asup kuburan, awak urang bilatungan. Diri urang balitungan, jeung Allah nu Maha Heman. Dikubur teh poek petang, diri urang pasti keung. Amal ibadah nu mayeng, jadi batur urang keung. Sangkan teu berat bawawa, henteu susah keur ditanya. Harta jurungkeun ti heula, bekel hirup urang jaga. Sapanjangna umur, sameme asup ka kubur. Ibadah teu aya libur, wayahna sakabeh dunya.